Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi abda'a nidhamal wujud واخترع ماهية الأشياء بمقتضى الجود وأنشأ بقدراته أنواع الجواهر العقلية وأفاض برحمته محركة الأجرام الفلكية والصلاة والسلام على ذوات الأنفس القدسية al-munazzahati 'anil kaduratil insiyah, khususan ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibil ayati wal mu'jizat wa ala alihi wa ashabihi tabi'ina li hujjaji wal bayinat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa asiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun tahsawna kasadaha wa masakinun tardawnaha ahabba ilaikum minallah wa rasul wa jihadin fi sabilillah fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih wallahu la yahdil qaumal fasikin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, hayati khairul lakum tuhadditsuna wa yuhdatsu lakum wa wafati khairul lakum tu'radu a'malukum fama ra'aitu khairan hamidtullaha fama ra'aitu syarran istaghfartullaha lakum. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah, amin, wa arinal batila batila warzuqna jatinabah. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal munafiqin wa a'lik kalimataka ila yaumiddin. Allahumma amina fi durina wa aslih wulata umurina waj'alil wilayatana fi man khafaka wattaqak bijahi sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahibail kiram, para alimil ulama, para zu'ama, para habaib, para tuan-tuan guru, wabil khusus akhinal kiram Kiai Haji Khumaini sareng anu sanesna para guru-guru urang anu sadayana kusim abdi dihormati anu ku Allah dimuliakeun. Maka urang doakeun guru-guru urang, kiai urang, ustad-ustad anu ngajar turun ngabimbing urang doakeun semoga diberikan umur anu panjang tur berkah, amin.
diberikan rizki yang berlimpah ruah, amin, dan diberikan kemenangan di dalam setiap langkah perjuangannya, amin. Oke, tehilap ke aparatur pemerintah menang nangtung bisa menang aing mah. Tehilap ke aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, jajaran RT, RW, lurah, aya lurahna, RT, RW, alhamdulillah urang doakeun pemerintah urang sing jadi pemerintah anu amanah, beriman ke Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeun deui mudah-mudahan RT, RW, lurah, camat sing daralek ngaji, amin. Sing daek ngaji, amin. Mun teu daek ngaji sing geura diajikeun. Salam istimewa dihaturkeun ka sadayana jamaah anu hempak merbayaksa di mahfalah muslimin muslimat sadayana anu kusim abdi dihormati, anu ku Allah dimuliakeun. Hadirin rahimakumullah. Ya moga-moga semedia nyuhunkeun doana Kiai Khomeini suarana bisa kuat keneh. Can leureuh Ibu. Mudah-mudahan di tanggal 1 sampai ke ayeuna ieu urusana babna bab perang bae kula ngaji. Setuju lamun bab perang, setuju? Setuju bab perang, setuju? Siap ngabela Allah, siap ngabela Rasulullah, siap ngabela Al-Qur'an. Takbir, Allahu Akbar. Kapanderian ya maaf. Berjuang lagi kapanderian nu kitu mah. Hadirin rahimakumullah. Dipayun sabada puji anu suci serta puji anu sampurna disanggakeun kadat Allah anu maha kawasa. Alhamdulillah wireh urang sadaya dina kesempatan ieu, kesempatan anu sangat berbahagia, cuacanya bersahabat, alhamdulillah jamaahnya hempak merbayaksa, anu tujuanana baik anu jauh di jugjug anggang di teang ngalit ngengkei ngabandalet ngembat-ngembat nyatang pinang, tujuanana dongkap ka ieu tempat teu aya jaba bade ngamuliakeun manusia anu sangat mulia baik di mata Allah maupun dina pandangan manusia. Hadirin rahimakumullah. Mauludan aya maulidan. Anu sok nyebutkeun mauludannya di Pandeglang aya mauludan bae. Di dia aya mauludan aya maulidan. Sarua teu? Sarua teu? Saruanya. Cek Syekh Nawawi Tanahara dina salah satu kitabna, upami mauludan nyaeta di mana dirayakeun maulid Nabi dina tanggal 12 eta disebutna mauludan. Hari raya anu dilahirkeun tanggal 12. Ari maulidan mah eta aya 3 di dieu mah pan loba santri ya. Aya maulidan isim zaman bener. Santri isim makan aya masdar mimi. Identikna jeung nu mana ya? Maulidan jigana identikna jeung isim zaman, waktuna dilahirkan yaitu dina bulan Maulid. Tah maka disebutna ayeuna teh maulidan, ulah nyebutkeun mauludan. Kuno nu kitu mah ngaranna, teu ngaji. Hadirin rahimakumullah. Dina salah sawios ayat. Bola komentar kula mangajina. Dina salah sawios ayat surat At-Taubah ayat 24 Allah nguningakeun Qul in kana abaukum, cek bahasa orang Cilongok teh mah qul ucapkeun ya asrofal khalqi
bejakeun ku anjeun heh Muhammad manusia anu pangmulya-mulyana in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum, andai kata semua itu yang disebutkan keluargamu, bapak anjeun, anak anjeun, dulur anjeun, pamajikan sia, wa asiratukum organisasi maneh, partai dia, kaditu na ke urang bahas. Geus aya tah. Aya partai aya. Nah, ku aing dipantek deulekeun. Hareup aing kana partai anu ngadukung si Ahok tah. Ya. Wa asiratukum wa amwalun harta sia wa amwalun iktarabtumuha wa tijaratun tahsauna kasada perusahaan. Cek Allah, ahabba ilaikum minallah wa rasul, lebih kamu cintai semuanya daripada Allah jeung rasulna jeung jihad ngabela agama Allah. Ku Allah diancam fatarabasu hatta ya'ti Allah bi amri, tunggu sebentar lagi pembalasan. Sakedeung deui Allah akan menentukan balasan pikeun manusia eta. Iyalah. Kul ya asrafal khalqi, bejakeun ku anjeun heh anu pangmulya-mulyana makhluk anu ayeuna ku urang keur diperingati hari lahirnya. Naon tujuanna urang memperingati hari lahirna? Sampai ibu-ibu gelar segala macam di dieu. Anu kuduna mah di imah, dina ranjang, ngeunaheun, bari kekedengan, bari HS dari nonton si boy. Atau ini nonton si boy tolol. Kenapa semuanya itu ditinggalkan? Tujuannya teu aya jaba, urang sadayana di dieu jelas mempunyai tujuan, yaitu urang mencintai Kangjeng Nabi. Sampai ku urang dirayakeun hari lahirna ge. Luar biasa. Makanya orang-orang kafir anu akan meruksak umat Islam, hai dangdangan, ya orang digempur ku 4 ku 5 perkara, ku 4 golongan orang digempur. Pertama Yahudi, Nasrani, Syiah, Wahabi, orang liberal pun juga ngahajar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Siap ngabelaan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Siap ngabelaan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Siap perang? Allahu Akbar. Ya, jol deui Syiah. Guru kula ditanya Habib Rizik, dipanggil ku Menteri Menko Polhukam, keur ieu mah si eta ngaran si Luhut teh, Luhut Panjaitan. Ditanya, Habib, apakah Indonesia ini akan bisa seperti Timur Tengah, seperti Suriah, Irak? Cek Habib Rizik bahasana, dimungkinkan dan mungkin ini akan segera terjadi perang saudara. Terus Habib Rizik ditaros solusinya apa itu Bib kalau begitu? Tentukan di Indonesia satu saja, jangan ada yang lebih, yaitu paham selain paham Ahlus Sunnah wal Jamaah, keluarkan dari bumi Indonesia. Setuju? Itu biar. Ya, karena Syiah ngarusak, Wahabi ngarusak. Ya, pugu muludan dibid'ah-bid'ahkeun ku si eta. Ngeunah bae ari berkatna beuki si tolol. Ari bid'ah di ari muludan dibagi di bid'ah bekakeun, he dia ngalujak amat mantak beak dia proyek aing tolol. Pugu proyek muludan di bid'ah-bid'ahkeun. Pas ditanya mah ku urang teh ari muludan naon hartina? Muludan eta hartina sesuatu perkara tidak ana di zaman Rasul, nu teu aya di zaman Rasul. Laju dia aya teh di zaman Rasul. Eueuh, atuh beungeut dia ge bid'ah tolol. Babari ngomong naon kitu mah. Bu, halo, masih semangat? Terus, kakarak sakedeung ibu, tenang bae. Udah dikocok ibu-ibu mah kakarak jigana. Ulah seuri, sarna. Ya. Awat. Naon tujuanana? Datang ka dieu eta tujuanana pikeun mieling ungkapan rasa cinta urang ka Kangjeng Nabi, ungkapan gembira urang ka Kangjeng Nabi. Mengalahkan segalanya.
alhamdulillah ulah coba-coba dibedaakeun ari anakna di ulang tahunan manehna ulang tahun anakna ulang tahun karak umur 3 tahun ge geus ulang tahun kadang-kadang edan eta bapana jeung ibuna cek anakna anu 3 tahun teh pak beuleum lilina dibeuleum ku bapana dibeuleum barang geus dibeuleum pak tiup deui pak ditiup deui ku bapana edan teu tapi kunaon dia kos kitu ari nyaho edan mah geus dibeuleum tiup deui bae ta ieu lah ibu nya naon eta teh karena urang cinta ke anak urang sampai kadang-kadang bapana ge teu apal eta kana anak pugu anak karek ogong-ogong anak caha ieu he anak dia tolol anak caha apa itu masalahnya karena saking cinta ngomongna ge dipetal-petal ke itu doang tadi teh cek kiainya mama udah makan ium apa sayang saking cinta apapun akan dikorbankan untuk sang kekasihnya luar biasa kamu awe mal ngomong kabogoh pokoknya mah luar biasa dari sekali itu belah geus kula umur nyaritakeun we eta sareuseup atuh heueuh ku ari ningali bararudak di jalan bage eta nya eta motor nonggeng teh motorna tah ninja laju nu naikna ka panan make calana panjang mereka senteng teh kada ditu panannya itu mereka senteng laju naikna pan doang nu naik kalapa nangkot gitu heeh nangkot gitu ku panan doang nu naik kalapa bae nangkot balik ka imah ditanya ku bapana neng mah parawan keneh pak ari kitu ieu susu gepeng kunaon horeng ku tonggong geus eta ngageus ulang ngeunah tadi dia susu dia gepeng ke dia teh mun motor kos kitu gagabah terus tah karak seuri ibu-ibu ngadenge susu gepeng mah geus seuri ulang ngeunah balik ka imah anak susu gepeng mending ngindungna ge geus gepeng ari itu ari nangtung jiga naon jiga ngarayud kan ari ngedeng jiga endog di dadah teh ya plak begitu aing harnek aing ngeudeun kitu tah bener teh nah dia saking cinta ka Kanjeng Nabi apapun dilakukan luar biasa makanya si jana urang dia mah moal kaancam ku Allah moal karena cinta ke Kanjeng Nabi dan siap untuk mengorbankan jiwanya demi perjuangan Islam. Cek Allah in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum andai kata bapak-bapak anjeun anak anjeun lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya ngaheulakeun bapak rek berjuangkan agama teu meunang ku bapana dilusan bae diancam ku Allah anakna lebih dicintaina hayang naon bae diturutkeun anakna tapi kepentingan agama ditinggalkeun ibu bahaya ya ibu bahaya tingali akhlak anak-anak urang di jalan ya kuari mah usim jilbab mah usim ngan usim jilbab be kuari mah jilbabna rada araraneh merecet ka dieu dibelit-belit bunya doang naon teh doang artis teh belit-belit luar biasa belit-belit bajuna mereka senteng panen aju dikasidahkeun ku budak santri teh jilbabna dibeungkeut baju jiga lepet calana merecet hayang katingali teh ngomong aing teh sok batuk aing mun ngomong eta naon atuh maksudna kikituanan teh ieu hadirin sadaya anak urang kadang-kadang jadi bumerang segala macam diturutkeun bae pak minta duit jeung meuli naon jeung meuli baju geus beli baju datangkan itu bajuna teu masendil bajuna teu akur jeung aturan agama bajuna teu sesuai jeung aturan jeung tuntunan agama ieu dianggap bae anu meulikeun bapana duit bapana hasil hese nyiar duit dipake meuli kaos ku anakna bari maksiat ka Allah Subhanahu wa taala
bapana ikut andil asup ngerebek kana neraka. Modar tadi. Aya anak nu kitu aya. Aya. Lobanya. Atuh bapana kana neraka kabeh ieu gagabay. Kadangkala bapana ayeuna eta lebih sieun ka anak daripada anak yang ngadidik. Dididik anak yang ngalawan. Lain anak nu sieun kalah bapana nu sieun. Geus ayeuna di bejaan kukola. Lamun bapak sieun ka anak, ngadidik ka anak teu wani, maka mending pangsiun jadi bapak. Pangsiun jadi bap. Naon pangsiun? Modar. Ari nyieun beuki, borojoldi ari ngadidik teu mampu. Majar maneh awet rajet. Nya. Awas hadirin saya. Wa azwajukum cek Allah. Pamajikan anjeun lebih anjeun cintai daripada Allah dan Rasulnya. Teu daek ngadidik ngaji, ngajurungkeun ka pangajian teu daek. Hayangna titah mendang bae, tah geulis bae, papakian geus macam-macam. Mending mun dipake jeung salakina. Kadang-kadang di Pandeglang merugi, Bu. Baju menang meuli salakina nu bagus. Dipake maka pasar. Dipake HS jeung salakina. Nya. Mending lamun boga mobil naik ojek. Mending eta mun ojekna bager, ojekna nakal. Waduh kebenaran ya, ya mah. Pemajikan lurah rada geulis teh apa. Naik motor dinyot-nyot bantu ngik di rem. Cos, susu kana tonggong. Sunyoto, susu nyocok tonggong. Gepeng deui ta susu dia. Padahal menang meuli salakina. Ngaji kadang-kadang tadi ditu ibu di Pandeglang panglobana pangajian anu ngaji di jamaah abdi panglobana awewe. Panglobana awewe mah. Lamun awewe 300 400 eta lalaki mah paling 50 70, Pak. Bari mau bako teh yang deketan tihang lalaki mah. Beak bako ngacah. Ibu-ibu mah moal. Tacan manggih sim abdi eta ibu-ibu ngaji nundut antara. Tara ibu-ibu sehat segar pokokna mah malolotot bae batana. Eta masih eta cincin geus anyar deui bae. Tiungna geus anyar deui bae. Pohara bae luar biasa. Jadi mudah sabah teh nundutan saya mah horeng nu dijeulkeunna cincin jeung geula jeung tiung baju bagus bebeja balik ke kasalaki ka geus moal ngaji ke mah ari kitu kumaha baju ieu kene iung ieu kene cincin can ganti-ganti isin kula mah ari kitu teu meunang tanan ku Kiai sia lain ka atuh isin kadang dengan ieu deui mah atuh kumaha bae si carana tiung ieu meureunnan geus ngiridit tanaon bae ngiridit tak ka ditu ngiridit kapaksa ngiridit laju kumaha salakina gawe pan di Jakarta di nu Cina gawena deui bebeja, aing ngiri di tiungnya, engke salaki aing lamun datang kakarak ku aing bayar, tacan korcanan salaki geus digajekeun Bu. Salaki geus digadekeun ulang ngeunah bapak eta, pamajikan bapak tukang ngagadekeun salaki. Salaki nagawekeun di Jakarta teuing menang duit teuing teu balik eta. Nya, hutang mah kredit geus nungguan. Itu. Makana lamun ditanya eta ibu-ibu ngaji naon tadi biasa bae. Tadi di majelis ngaji naon? Biasa bae atuh kiai eta mengaji. Oh, gitunya. Mudah sabar. Nah sebabna teu eling kana ngaji geus ku hutang bae aya na meureunnan bunya. Bu. Halo. Ya, maka tiung anyar menangah hutang berarti huluna dibungkus hutang. Baju bagus menangah hutang berarti awakna dibungkus hutang. Asup ka imah diukna kursi menangah hutang berarti ngadiukan. Asup ka kamar heesna spring bed menangah hutang berarti ngaheesan. Kabeh hutang bae munasabah teu eling kana ngaji. Ta ilah hadirin sadaya. Ya, kadang kala ku urang dikempar ka hayang awewe, teu inget kana aturan-aturan Allah. Diancam ku Allah tadi tah, diancam. Lamun ngahalangan cinta ka Allah, ngahalangan cinta ka Rasulullah, sampai ngahalangan kana jihad, ngabela agama Allah anu ayeuna keur krisis agama urang. Cicing bae umat Islam
diancam ke Allah fatarbasu hatta ya'tillahu bi amri. Naudzubillah min dzalik. Wa asiratukum cek Allah. Asiratukum babaturan anjeun, golongan anjeun, organisasi maneh, partai dia lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya, jeung jihad ngabela agama Allah, diancam ke Allah fatarbasu hatta ya'tillahu bi amri. Quran dihinakeun, cicing bae di gedung DPR menang saos. Nah sebabna lamun aing iluan demo, ilu turun kadinya bahaya ya partai aing. Partai yang lebih kamu cintai diancam ke Allah Subhanahu wa taala fatarbasu hatta ya'tillahu bi amri. Iya dan sadaya. Quran dihina cicing bae. Naon eta Quran teh? Cek Allah dina Al-Qur'an surat At-Toliq sampai Allah sumpah was sama'i dzatir raj'i wal ardi dzatis sad'i. Demi langit yang mengandung hujan, demi bumi yang mengandung tumbuh-tumbuhan. Innahu laqaulun fasal. Saknyana Al-Qur'an itu adalah kalam Allah. Paranti memisahkan mana anu baik jeung mana anu teu baik, mana anu hak jeung mana anu batil. Innahu laqaulun fasal. Al-Qur'an diterangkan ke Allah yang Al-Quran eta paranti ngabejakeun ieu nu endah, ieu nu teu endah, ieu ku anjeun iluan, ieu ulah dibejakeun ke Allah dina Al-Quran. Innahu laqaulun fasl wa ma huwa bil hazal. Bahkan cek Allah teu beunang Al-Quran bake lalagaan teu beunang. Dikawih-kawih Al-Quran teu beunang. Bahkan sampai kamari mah anu nyaritakeun eta Quran porno, doraka dia anu nyaritakeun Quran porno. Wa ma huwa bil hasil sebenang Quran pake lagaan. Hati-hati. Ulah sangeunahna. Wa ma huwa bil hasil. Kadituna ayat innahum yakiduna kaida. Hai umat Islam, urang Cilongok, sanyana orang-orang kafir itu bakal nipu anjeun. Bakal nipu, ieu cek Allah dina surat At-Toliq. Innahum yakiduna kaida. Sanyana orang kafir itu bakal nipu anjeun. Tapi kunaon ku anjeun didukung. Bahkan aya partai ayeuna anu dibuat ke orang kafir. Hebat, lembut katingalina mah, tapi tirituna kafir. Jangan salah bahwa orang kafir itu kabeh ge bakal ngahina, bakal nipu ka umat Islam. Cek Allah innahum yakiduna kaida. Kudu sadar. Lima partai menangin orang kafir hayo didukung di ditu. Naudzubillah min dzalik. Ya. Sampai aya kumaha eta partai anu anyar tah YPP, Yayasan Pondok Pesantren, pimpinanana Said Agil Siraj, naudzubillah min dzalik. Orang kafir ti dituna nyieun pesantren nyieun yayasan pondok pesantren anu tujuanana jaba pikeun nipu umat Islam. Awas, ulah sangeunah-ngeunah santri. Ulah ngeunah-ngeunah santri. Ya, sebab naon? Anu ditingali ku batur basis kekuatan Indonesia, basis NKRI, kekuatan anu aya di negara Indonesia adalah santri-santri anu aya di pondok pesantren. Ieu kekuatanana. Maka bagaimana caranya umat orang-orang kafir pikeun menghancurkan Indonesia? Teu aya jaba anu pertama dihancurkan heula santri-santrina. Dihancurkan heula ustad-ustadna. Iya hadirin saya, diadu domba segala macamna. Innahum yakiduna kaida, cek Allah. Ulah poho yang orang kafir eta bakal nipu anjeun. Yakin seperti itu. Bahkan salah sawios hadis Kangjeng Rasul nguniakeun. Cek Kangjeng Rasul yusiku antada alaikumul umam kama tadal akalatu ala qasatiha. 15 abad yang lalu Rasulullah geus mengabejakeun, sudah menyatakan yusiku antada alaikumul umam. Sakadang deui hampir umat kaula dina hiji zaman bakal direnyong tilu-tilu. Kama tadal akalatu ala qasatiha, seperti kadaharan anu aya dina nanampan. Ti dia dihajar, tidak dihajar jika santri keur dahar. Nya, dina nampan hajar ti dia hajar ti ditu. Oh, tinggal saeutik deui beak. Santri biasana kula ge sarua di pasantren mah kitu. Nya, ulah kaget santri. Ulah sieun. Memang santri mah luar biasa. Kula bae Bu, abdi keur jadi santri eta nanya ka awewe, beu boro-boro nyileuk. Eueuh apek santri mah. Teu pake kahayang. Disebutna ge santri mah robet, ih aing gila harnek ge. Atuh santri pan suka radang teh radang. Oh bisa luar radang.
Gitunya budug teh santri mah ulah ka santri besi budug eta nanya awewe bage teu daekeun tapi jajal geus jadi kiai mah pada nungguan di mana-mana ge geus boga pemajikan bage ditanyakeun bae nek nambah deui mah siap bae kiai hebat nya sakieu gagahna teu kurang teu leuwih ngan sakieu kieu lah atuh heuh sakieu kieu lah nya itu kieu ge dua geus boga dua kula mah ari geus kumaha kitu lah rugi jadi kiai karak hiji mah atuh ari geus aju ki Humayni kumaha tah hiji STI nu kitu mah suami takut istri takwa takut sama yang tua nya Kipu Doli dielelekan bae ku abdi Kipu Doli sok lalagan bae jeung Kipu Doli mah nyerah lamun geus ngomong kitu piraku jelema kaset aing mah teu percaya lamun Kipu Doli teu nyandung sumpah teh teu percaya atuh biasa bae kiai mah ngomong nama ondangan ka ditu padahal mah lain dia eta geus rahasia aing nu kitu mah bener kiai atuh eta geus aya teh ditu na tenang bae ondangan tidak ka ditu kakak balik teu mah berkat meuli heula di warteg berkat biasa diberkatan pakai daun segala macam geus ngariung daun tinu ngora ulah aneh kiai mah sababna rugi jadi kiai pamajikan hiji cek ibu-ibu tuh ya mantakan ge aing teh hayang takana santri nya sok kituna doang tak henteu ibu bohong aya nu kitu aya nu henteu ngan intina mah santri mah sok tilok aya nu beukieu ngan ulah khawatir bisakeun ngaji kege loba kurang kumaha abuya uci jamaahna kurang kumaha mulyana kurang kumaha abuya uci luar biasa guru besar urang luar biasa abuya uci saha coba di Tangerang anu lebih ti Abuya Uci lain kurang ngalam di hardi lemburna lain anu lebih ti Abuya Uci dina jamaahna saha eueuh itulah kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala mantakan santri kudu dae jeung ibu kudu boga anak santri ibu gaduh boga santri anak gaduh teu minimal boga minantu santri gagabah seubeuh ku berkat bulan mulut luar biasa teu kudu ngejo sarna geus pokona mah tungguan bae santri teh ya ngan santri mah awas hati-hati mantakan santri mah loba puasa nya disikang ku awewe lainna naon cerikna ka saha cerik nyar jampe datang ka dukun ceritana dia jampe ti kiai Mahararese cenah datang ka dukun cak dukun cak manehna aing bogoh kasih itu kasih eneng cenah tuh hari gitu bogoh sadiakeun bae menyan sabakul cek dukun teh ya iya bae diwirid cenah jampena mana jampena dukun dibere ku jampena ku dukun semar amat tegak lagi bedus ulut sunang cap menang rabina si kasamaran maka irut maka puter asih wong sagat sabunya kabeh koh jampekeun eta semar mesem dia gagabah eta sakali deui nek ijajah semar amat tegak lagi bendus ulut sunang cap menang rabina si kasamaran maka irut maka puter asih wong sagat sabuana kabeh wah jampekeun ku urang pas dijampekeun teu laku-laku lain jampena nu teu mujur dia anu sial Panasaran dijampekeun teh endah keneh bae datang ka kiaina dibere ku kiaina naon hijib ieu bae wiridan dibere wiridna hijib magribi sahir magribi eta sahir magribi bu eta lamun dipalidkeun cumplung ka cai dicetrekan maju deui nu asak mah eta hijib magribina matakan gagabah bu men cetrek we pan santri mah ngan eueuh santri kuari mah nu daekeun hadirin rahimakumullah terus awas perbah mana itu tadi yusiku antada alaikumul umam kama tadal akalatu ala qasatiha iya urang umat Islam cek Kangjeng Rasul bakal didodoho tiri-tiritu eueuh nu aman sajengkal ge eueuh nu aman kadaharan tingali bae kadaharan ayeuna geus dicampur-campur ku si itu anak urang kadang-kadang balanjana ge hayang kaaplak bae kaaplak alpa hayang nak balanjana kadinya baik pan hararese kadaharana naon cokolatos mama mia lo jatos nya coki minumannya Coca-Cola coca-cola
luar biasa. Eta anak urang. Kadaharanna geus macem-macem. Padahal juga duka diberian naon eta ku batur. Ari santri mah dibejaan ku kiaina dina taklim mutalim teu beunang santri ngadahar barang menang ti pasar anu langsung asak teu beunang. Lamun hayang calakan ya kitu. Kangkung pang beki HS. Ya. Awas, terong pang leuleus. Nya atuh santri heuras bae bahaya. Terus. Kesangan, Bu. Ieu mata tos tepati cager, Bu. Tapi kana anting mah katingali keneh, Bu. Nya. Awas. Eta sahabat nanya, cek sahabat, qalu nyararios eta sahabat nanya ka Kangjeng Nabi, "Akillatuna nahnu yauma idin ya Rasulullah?" Rasul, eta kami dikepung dari berbagai sisi, dihancurkan, Islam ia dimiskinkan, kabeh umat Islam titah naon titah ngadeheus, titah jadi anak buah Cina. Datang ke Jakarta jadi anak buah Cina. Dimiskinkan ekonomi umat Islam, kumaha carana supaya ulah bangkit ya umat Islam. Yusiku antara alaikumul umam kama tadal al-katu al-qos atia. Dikepung di berbagai sisi sampai sahabat nanya, "Akillatuna nahnu yauma idin ya Rasulullah?" Nauntah kami saeutikan kitu hari teh ya Rasul. Saeutikan kitu kami sehingga kami dikepung dari berbagai sisi. Dikepung. Cek Kangjeng Rasul, "Bal antum yauma idin kasir." Anjeun teh mayoritas, anjeun teh panglobana di Indonesia umat Islam panglobana. Walakinnakum gusaun ka gusail ghair, tapi anjeun sanajan loba lir ibarat gudah laut anu gampang hanyut bagaikan anu gampang hanyut ku arus. Imanna ngambang. Iman umat Islam ngambang. Sampai dikepung. Padahal orang ieu lobaan. Sampai berani menistakan Al-Quran, sampai berani ngahina Al-Quran, sampai berani ngejek Al-Quran. Cek Kangjeng Rasul, "Bal antum yauma idin katsir walakinnakum gusaun ka gusail ghair." Anjeun ilir ibarat gudah sanajan loba gampang palid, gampang kabawa. Aya aliran Ahmadiyah, ilu Ahmadiyah. Aya anu ngaku nabi si Musadek, ilu jadi baladna. Aya anu ngaku-ngaku deui malaikat Jibril, lia edan, ilu kadinya deui. Aliran sesat di mana-mana, Ibu. Eta loba anu iluna. Bahkan cek usul fikih, kullu sakit lakit, setiap anu ragag pasti aya nu mulung. Setiap ajaran apapun pasti anak buahna aya. Entah saeutik, entah loba, eta pasti aya. Naon margina? Gusaun ka gusail ghair. Urang ieu iman urang lir ibarat gudah teu aya akar. Bahaya. Lamun geus seperti itu ya umat Islam di Indonesia bisa hancur, Ibu, bisa dikalahkan, Ibu. Ngan alhamdulillah salah satu kekuatan umat Islam cek kula mah anu pasti urang ieu masih kena cinta ka Kangjeng Nabi. Bahkan Maulid Nabi adalah merupakan syiar umat Islam di mana-mana. Jojong anu ngabidahkeun, jojong anu ngalarang, bahkan anu ngahalangan, tapi tetap ku Allah disemarakan Maulid Nabi. Alhamdulillah. Loba anu ngalarang di mana-mana. Oh, di ditu ge kukula diajak dialog bae teu daek. Ada diajak dialog mah ari tiburi mantekan bae. Tah si Wahabi tah. Wahabi waduk hayam bikang. Sareuk sek aing rasa eta. Sabab naon wahanina tiburi doang. Tiareupeun mah teu wanieun. Tah ieu bakal diacak-acak urang. Tina melalui media massa diacak-acak deui. Tingali dina televisi, Ibu, anak-anak urang diracunan ku akhlak-akhlak anu teu jelas. Dibere informasi anu teu jelas, ngaji anu teu jereug. Guruna kamari Basim abdi ningali dina TPRI tah. Eta aya kiai ditanya. Nyaritakeun ayat hadis ieu kiai. Idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min salasin. Lamun maut eta anak Adam, urang kabehan, lamun maut eta
kabeh putus perkara anu berkaitan jeung eta manusia kecuali 3 perkara. Hiji shadaqatin jariyatin, sedekah jariyah. Kadua ilmin yuntafa'u bih, ilmu anu dialap manfaat seperti ulama. Para ulama eta nyampe ka ditu. Sanajan tos maot anu katilna waladun soleh yad'ulah. Pertanyaanana ditanya eta, Pak Kiai bagaimana kalau orang itu tidak punya anak? Kumaha jawabannya eta Kiai? Oh berarti tinggal 2 lagi. Tolol teh eta. Nya, kumaha Kiai cenah lamun eta urang ata kita tidak punya anak, tinggal 2 deui cak Kiai eta. Berarti ilmu anu manfaat tinggal hiji deui naon sedekah jariyah. Sedekah eueuh, ilmu teu gablek modar bae nu aya. Tah ieu, dibejakeun kitu. Cek ulah salah anu kitu mah bahasana ge waladun soleh yad'u lahu. Ieu anu jadi masalah anak Adam anu maot. Lain masalah anak solehna lain. Anak Adam anu maot eta hadis eta nyaritakeun anak Adam anu maot. Lain nyaritakeun anak solehna. Ngan bahasa di dinya cek urang Cilongok mah loba santri ieu jeung ulama ieu eta waladun kalimatna isim nakiro. Waladun anak sahabae solihun anu soleh yad'u lahu anu ngadoa pikeun si mait eta nyampe ka ditu. Cek saha teu nyampe eta ku si Wahabi mah takan teu dipake eta hadis eta polongo. Nya, nyampe Bu, sanajan urang teu gaduh putra, ngondang urang kiai titah ngadoa, kiai mah anak soleh. Nah anak soleh boga indung boga bapak eta kiai jadi anakna eta anak soleh waladun soleh anak anu soleh yad'u lahu teu bahasana ge yad'u lahu anu ngadua lahu ka eta itu yad'u kalimat fi'il mudhari sanggeusna na isi nakirah mahdoh di mana-mana geus nakirah mahdoh ka dituna pasti jadi sifat teu beunang teu jadi sifat al jumal idza waqa'at ba'da nakirah sorot sifatan kitu lin kiai. Awas bisa salah ya salahkan kula. Ulah ngguk-nggukan bae teh kiai. Nya, tah pasti eta kitu. Jadi lain anak urang bae, anak batur ge anu ngadoakeun ka urang meunang. Nyampe ka ditu. Itu. Cak eta saha cak jauh cak Wahabi mah teu nyampe cenah ka ditu teu beunang tahlil segala macam dinu maoton teu beunang tahlil sebab teu beunang. Alaisalil insani ila masa'a manusia eta di adina diganjarna ku manehna bae nya la tajir wajratun wijra ukhra manusia eta teu beunang diganjar kecuali menang manehna nya dasarna ge perilaku urang bakal diganjar ku Allah Subhanahu wa taala urang gawe di si anu gawe di mamana diganjar urang digaji tapi dibere menang teu dasarna ge teu beunang nyokot ganjaran batur dasarna ge teu beunang nyokot upah menang batur teu beunang tapi lamun ku batur dibikeun ka urang hade teu hade tah ilah hadirin sadaya Buya ieu sabenerna mah kula diondang ka dieu teh dek tadi nama bener Bu cek Ibu Doli babaturan kula ngaji di Cilongok embung kunaon kitu embung aing izin ka Abuya. Wih ulah kitu kiai cenah beneran cenah seriusin mah embung engke anu kadinya diutus ku kula bener eta sab kula isin ih ya terus itulah maka cek Kangjeng Rasul teh tadi iya orang di kampung ya dihancurkan dari berbagai sisi orang ku orang-orang kafir. Naon sebabna? Karena urang teh imanna lir ibarat budah laut. Babari kabawa jol anu ieu ilu, pakaianana ilu, modelna ilu, kelakuanana ilu kadinya. Iyalah luar biasa. Uli jeung sumping Abuya. Assalamualaikum.
Teruskan. Sekedeng depan abuya tangeunaheun geus datang we nya. Dan kori mah ulah galak-galak ngomongna heuy. Ulah kitu sok macem-macem bae. Ya. Terus cek Kangjeng Rasul dikepung orang dari berbagai sisi, dihancurkan ekonomi orang, akhlak orang dihancurkan, akidah orang dihancurkan ke orang-orang kafir. Sebab naon? Imanna orang teu kuat, jika gudah laut. Urang eta. Bahkan ku Kangjeng Rasul diuningakeun, lebih celaka lagi cek Kangjeng Rasul, wal yaz'anna fi qulubi aduwikum mahabbata minhu. Cek Kangjeng Rasul dicabut rasa siheun eta orang kafir ka umat Islam. Rasa siheunna dicabut. Wal yaz'anna fi qulubi aduwikum mahabbata minhu, dicabut ku Allah. Sampaikan geus dicabut rasa siheunna, rasa hebah ka umat Islam. Umat Islam dianggap kecil. Kecil umat Islam mah. Weh aya kiai anu mah geus amplopan bae beres kayak ge. Nya, dianggap kecil. Aya kiai di ditu mah, aya ustad di ditu mah begalak ustad ge. Tenang, saha guruna eta, bejan guruna, teangkeun guruna bare amplop kayak hade. Naudzubillah min dzalik. Taiyah deui sadaya. Sampai wani wal yaz'ana fi qulubi adukum mahabbatan minhu, dicabut ku Allah rasa siheun eta orang-orang kafir ka umat Islam sehingga berani sampai menistakan agama, berani menghina umat Islam. Alhamdulillah tanggal 17, tanggal 4 bulan 11, tanggal 2 bulan 12 orang turun berduyun-duyun jutaan manusia. Anu keur tanggal 4 kami datang ke istana kaditu. Mantok ke istana datang kadinya hayang panggih jeung presiden. Allah kalah dihujanan tugas air mata aing. Luar biasa. Ulama datang kadinya ditembakkan tugas air mata. Sugan aing mah tegas air mata kitu teh nyeri, teu perih. Ari jedur-jedur naon ieu da? Sugan kula cepetasan darderdon. Korengan gas air mata dicekel perih nyeri. Woi nanya, woi hijib naon anu kuat ieu? Eueuh cenah woi hijib ieu mah. Ya. Kula khawatir kada dulur kurata Haji Wahyu. Haji Wahyu di garda terdepan. Ya. Alhamdulillah Laskar Banten Front Pembela Islam itu aya di garda terdepan. Ngahalangan polisi dihalangan ku Front Pembela Islam. Besi dihajar ku provokator, dihalangan, tapi tetap eta laskar dipantek bae ku polisi. Tolol teh eta. Ya, luar biasa. Ulama datang ditembakkan tugas air mata. Aneh teh coba. Ulama anu datang lagi. Nih, sugan kula mah beuh hijib naon nu kena ieu eueuh terebah eta. Terebah sampai loba nu utah pingsan. Ngal alhamdulillah kula anu ngoet. Ieu make ieu bae hijibna naon heuy odol. Hijib odol kurang dipake perbah dinya mah. Buak-buak kana beget segala macam. Nya. Tapi teu poho maca selawat ka Kanjeng Nabi terus. Nya. Bari maca naon? Doa ieu teh. Doa hijib nasor teh. Ayo Allah mau sakit sambil make sakit segala macam aing di dinya supaya rusak rasa jalma kabeh di dinya. Nya, lambat laun kayak hancur tenang bae. Doa ulama. Anu didolimi pasti. Datang kami kadinya tujuanna pikeun dakwah. Sebab jihad kabagi kana 4 perkara. Dina kitab Ruhul Bayan, dina tafsir Ruhul Bayan, Imam Ismail Hakil Bursuah di situ mengatakan dina juz ka-4 upami telepat. Eta anu disebut jihad kabagi kana 4 bagian. Hiji jihadul aulia, jihadul ahli juhud, jihad ulama, jihadna para ahlul gojat. Jihad aulia, nu mana jihad aulia teh? Bil qalbi ku hatena, bi tahliyatihi bi akhlaqil hamidati. Jihadna para wali itu adalah dengan hatinya, ngabersihkan, mempercantik hatinya. Awas ulah boga penyakit bendu, ulah boga penyakit hasud, segala macam, dipercantik hatinya. Itu para walinya Allah. Itu jihadnya. Jihad ahli juhud, ada disebut jihad ahli juhud itu binafsi, ku jiwa ku dirina. Bitazkiyatihi an ausofi rodilati.
Anu disebut jihad ahli juhud itu ahli juhud eta jalma anu geus teu pati beuki kana kemewahan dunia. Sanajan pengusaha tapi dunyana pake perjuangan agama eta juhud ka asupna. Dipilihan, dibersihan kadaharan-kadaharanana tina sifat-sifat anu teu arah rendah. Aya dina kaopat nu katiluna jihadul ulama. Ari jihad ulama yaitu anu disebut jihadul ulama biidharil haqi khususon inda sultani jair wa imami dolim. Idina tafsirul bayan juz keempat. Anu disebut jihadna para ulama itu biidharil haqi ngabejakeun anu hak. Datang ka ditu kasaha inda sultani jair wa imami dolim, datang ka pemerintah anu teu pati jeben. Datang bejakeun ka dinya. Ulah kiai ieu mah datang ka pemerintah lain dakwah cek dina Ihya Ulumuddin namun eta kiai datang ka pemerintah lain dakwah kal jahil sawa sarua jeung jelema bodoh. Sarua jeung urang berarti. Halo. Dari ari aing kenceng cicing bae. Tadi cenah ulah galak-galak heuh aing izin ka buya tapi aing kieu bae ngajina. Da kumaha ge. Nya, kitu ngan udah diajak gelut bae kula. Tapi siap bae loba laskar ieu teh. Nya. Nang bae jadi EPI mah. Kuduna mah cara di EPI di dieu. Ahlus Sunnah wal Jamaah ngeunaheun EPI mah. Marhaba terus, muludan terus. Matakan cek kula asup di EPI, ieu kula menang maca kitab. Lamun teu akur jeung aturan ulama, kula mah kaluar jeung ngaon. Teu hayang kula mah. Tina NU ge kula kaluar. Tina NU, bapak kula baheula NU, beuh pentolan NU, pimpinan NU bapak kula. Ki Samsuri. Barang diomongkeun ku pimpinanana di ditu di Pandeglang carita ieu kula ieu. Ada seorang pimpinan ngomongnya harusnya sudah berbuat apa kita terhadap NU. Ada ditunjukkeun karena bapak kula eta bapak kula pan rada jawara bapak kula mah. Nya, rada turunan jawara ieu teh ditu nage. Nya, mantakan kula heuras ge rada aya turunan teh ditu. Nya. Eta bapak kula turun langsung tina kursi, dijambak eta. Keur aya Ki Otong Nawawi keneh. Nya, itu tuh Ki Otong Nawawi urang saketi dijambak. Ngomong naon dia? Tangkorak dia nu sok ngadaran duit teh. Tipoe ieu aing eureun tina NU. Bapak kula tah. Nya, sebab naon? Teu jelas ku ari. Demo bae teu beunang, ngabejakeun teu beunang. Naon demo eta? Eta jihad para ulama tadi teh biidharil haqi khususon inda sultani jair wa imamid dolim. Bejakeun ku urang. Ulah datang ke pemerintah kalah mau proposal tadi ya. Bejakeun dakwah ka pemerintah. Bejakeun itulah jihadna para ulama. Lamun eta mah ngaji doang kitu, lain asup jihad eta mah ngaji menang ganjaran doang. Tapi anu disebut jihad ada tantangan. Wa jihadin fisabilillah, jihadnya bela kana agama Allah ada tantangannya. Bejakeun ka pemerintah sanajan ditembakkan gas air mata. Hayo. Terus bejakeun geus teh. Barang kula nek balik deui ka dieu. Di Palestina mah bom beneran. Di Palestina bom, di Suriah bom, budak leutik dihujanan ku bom. Teu cerik teh kumaha? Piraku aing ku gas air mata kudu cerik maju deui bae kula. Woi, nya maju deui kula bari beungeut cumang cemong ku odol. Hesupah. Atuh ari peurih nek kumaha deui atuh. Itulah. Ya, bejakeun eta jihadna para ulama. Ieu mah datang ke pemerintah lain keneh jihad, lain ngabejakeun anu bener kalah ngelus-ngelus. Dina tafsirul bayan juz kadua, Kangjeng Rasul nguningakeun di dinya tercatat salah satu hadis. Cek Kangjeng Rasul, man qara'al Qur'ana wa tafaqaha fiddin, tsumma atababa sultanin tamalukun wa tama'an fima fi yadihi khada bi qadri khatahu finnar. Man qara'al Qur'ana sing sajal manu tukang maca Quran, wa tafaqaha fiddin tukang ngajar fikih, ngarti kana fikih, bari ngajarkeun kana fikih, tegasna ulama, kiai, ustad. Tsumma atababa sultanin datang ke pemerintah. Naon tujuanna? Tamalukun cari muka. Cari muka supaya pemerintah ke datang kanu aing sohor aing didatangan bupati pret. Nya, komo ku ari ieu geus teh pilkada. Pilkada kakula geus loba nu ngalamar. Ka haji ka dieu bae kakulanya teu aing mah wauh ge henteu ka dia. Teu wauh ieu kula mah.
Tahu katakan kula mah diwauhan tilok di ditu ge. Kan syukur bae ge ieu kanyahoan kula diondang ka dieu. Nya, anu ngondang kula mah jelema anu geus teu pati jelas. Sebab naon ngajina kos kieu lah. Tilok ngaya ieu kula mah. Nya. Itu. Komo ieu. Bek pilkada kieu loba nu ngalamat. Ka Haji Abdirek silaturahmi ka ditu, ka dieu bae silaturahmi mah. Ngan dia ulah sok ilu ngaji di tempat aing mah cicing bae. Ngan kukula rek bejaan ieu urang dieu. Ngan alhamdulillah di Banten mah ieu kabeh ge Islam. Ngan eta Islam aya cirina. Urang rek milih pimpinan. Siap di bejaan siap. Siap di bejaan. Awas ya. Cek Allah dina surat Al-Ma'arij. Allah nguningakeun khuliqal insanu halu'a. Idza masau syarru jazua wa idza masaul khairu manua illal musallin. Khuliqal insanu halu'a, manusia diciptakeun ku Allah dalam keadaan keluh kesah, lemah, kemampuan naon? Lemah Bu manusia mah. Embe mah hebat. Di mana embe nek ngajuru nyaran bidan? Eueuh. Benar. Halo. Kuat embe kuat. Nya, manusia laju bae karek nyirebut teu nyaran bidan. Nya, ari nyieun duaan bae. Ari nek eta haliwu hayuh rame segala macam ka ditu. Hade keneh meong. Meong malah mun eukeurna bae ngangengong segala macam. Ngajuruna bae cicing bae si eta mah. Modar elos. Awas. Halua, lemah manusia. Idza masau sarru jazua. Ya. Lamun keur boga kagorengan hate gundah kulana, sieun teu meunang yeuh. Aing nyalon sieun teu meunang. Jazua datang. Kanu 7 bulan datang, kanu paeheun datang, kanu hajat datang, pilih kula yeuh nek nyalon lurah. Pilih kula yeuh nek nyalon bupati, pilih kula nek nyalon gubernur, datang. Kanu kukumaha ge datang, RT di salamanan. RWO ka kiai deukeut segala macam. Idza masal sarjaju mun keur boga kahayang mah datang ka sia geus kitu bela. Wa idza masal khairu manua, lamun geus meunang mah manua poho. Bener teu? Poho bener teu? Ta ieu manusia. Kabeh eta manusia seperti itu, tapi aya anu henteu illal musallin, kecuali jalma anu mendirikan salat. Geus lamun urang nek milih pimpinan, tingali sok salat tara. Atapi salatna endah henteu. Lamun geus nyaritakeun salatna endah henteu berarti kudu daek ngaji teh jelema. Lamun teu daek ngaji hapeuk nek di mana nih mu salat endahna. Moal hapeuk boro-boro hayang ka neraka kana surga. Kudu ngaji, Bu. Intina. Ya, awas ya. Terus. Tadi teh ya. Nu mana? Eta kiai jihadna kitu. Ulah datang ka kiai ka pemerintah kalah mau proposal. Kalah tamalukon cari muka. Di samping cari muka, wa tomaan cak Kanjeng Rasul fima piadihi, bari hayang dibere eta kiai. Kiaina hayang dibere. Cek Kanjeng Rasul khodo bi qadri khotohu finar, eta kiai nu kitu ngerebek sarua ukuranna jeung kasalahan pamarentahna. Lamun pamarentah tukang korupsi, eta kiai-kiai kabawa-bawa dosa korupsina. Nauzubil. Matakan kula mah kula tilok kula mah. Cicing bae, paeh elos, mudar elos, dareng teu sebelum macam. Aing mah diajakan ka ditu embung. Teu deuk aing mah kecuali aing nek ngabajaan dia. Lamun aing diondang tah ngaji, aing siap datang. Tapi sampai kuari eta pamarentah teu daekeun ngondang kula kunaon boa. Ngan untung bae urang dieu mah. Daekeun. Tadina mah kula masa sapaan teu hayang teh ka dia ngaji. Nya, cek eta, cek saha cek Pudoli. Wih ngaji di Cilongkong embung aing izin ka abuya embung. Aing mah teu bisa ngaji ji. Teu bisa ngaji. Ih henteu cenah pokona mah ajak jihad urang ditu. Alhamdulillah. Ya, datang kami tah. Tadinya tadi temui ku presiden, ulama datang tadi temui. Ulama datang kadinya tadi panggihan. Manusia-manusia mulia anu tukang zikir ka Allah, anu tukang istighfar ka Allah, anu tukang nyebarkan agama Allah, tukang menyebarkan kebenaran, datang ke istana teu ditarima, malah ditembakkan kami jenggas air mata. Darder itu bebekis segala macam. Orang nyeri eta nu kitu bangsat doang. Nya. Kemakula nek ijazah ka abuya lah sugan aya eta jampena jenggas air matanya. Khusus. Ya moga-moga buya mere jampena teh. Naon buat tah? Sob eta mah hasep atuh. Hasep datangkannya ka Ishak kadinya utah, Bu. Utah dibekep we ku kula jeung eta lah nya. Itu bare maca hijib autad ngan alhamdulillah eta. Ingat kula kana hijib autad, dicap baca ku kula hijib autad alhamdulillah.
cengar sampai kula asup ke tempat istana kaditu. Ngan kula asup sorangan bae kadinya Bu aing dibedil ke idak balik dia kan tuh balik deui kula. Nya, tapi jigana teu kadeule eta ku jelema urang asup kaditu sampai asup abdi kaditu ka istana. Sampai asup kaditu. Jigana teh teu kadeule teh kumaha buat tangan ku kula disiaran cokowina eueuh balik deui kula. Serius kula mah kitu. Atuh urang Pandeglang teh ya, Bu. Oh, Bu, wanian urang Pandeglang. Gitu. Wanita nama Laskar soalnya mah. Tahilah hadir sadaya. Nah itu luar biasa, ya luar biasa. Makanya eta jihad ulama mah kitu tadi. Bejakeun bidharil haqi khususna ngabejakeun kebenaran itu anu disebut jihad teh kasaha kajal maka pimpinan anu dol. Ulama datang teu ditarima. Cek Kangjeng Rasul sayati ala ummati zamanun ya firuna minal ulama bakal datang hiji zaman ka umat kaula anu jauh ti ulama anu teu daek deukeut jeung ulama tidak mengindahkan fatwa ulama teu daek ngongdenge kana omongan ulama cek Kangjeng Rasul pas payabtalihimu bisalati baliatin bakal dibere balai tilu balai anu pertama yarfa'ullahu barokatam min kasbihim lajan usaha itu jalma diangkat keberkahanan ku Allah Subhanahu wa taala. Turun isuk mancat maghrib. Wala dohor wala asar. Nya, macul be terus. Dibejaan ge ku trong-trong. Ku tong-tong dibejaan padahal mah. Tolol datang bedug belegug cicing bae si eta. Dibejaan ku tong-trong. Tolol belegug cicing bae dasar belegug si eta. Jauh ti ulama terdaek ngaji. Ya, dia ulama besar. Jamaahna ribuan. Berkah ilmuna. Tapi si eta nalika teu diberi hidayah ku Allah Subhanahu wa taala, eueuh teu datang si belegug mah. Jadi samun urang dia kira-kira lamun teu ngaji disebutna urang Cilongok beleg. Nah, bodoh aing mah, lain aing nu ngomongna ge. Terus ada sadaya eta ulama jihadna ahlul gojat jihadna ahli pelang laskar TNI ngabela agama TNI ngabela negara sampai maut itulah adalah nu disebut jihadna termasuk urang kabehan di dia ya anu siap ngabela kana agama Allah maut di jalan Allah insyaallah jadi syuhada amin siap ngabela Allah siap ngabela Rasulullah siap ngabela Al-Qur'an siap ngabela ahlus sunnah wal jamaah takbir Allahu Akbar sallu ala nabi tak iya hadirin sekalian ya diancam ku Allah tadi teh wa asiratukum partaina diancam urang cinta karena partai manusia anu cinta lebih dicintai partaina daripada Allah dan Rasulnya diancam ku Allah fatarabasu hatta ya'ti Allah bi amri sakedeung deui Allah bakal menentukan siksaanana dah naudzubillah min dzalik awas hadirin sekalian ya kadituna wa amwalun iktaraftumuha harta anu geus menang ngumpulkeun anjeun dikumpul-kumpul tapi wancina dibenta pikeun ngabelaan agama eueuh cicing bae bahkan nyalek ulah cicing bae geus urang mah di dieu aya seruan ti ulama-ulama seakan-akan memang seruan ti Allah Subhanahu wa taala teu datang tapi dipanggil mah ka istana pangheulana datang tas eta aya di dia aya eueuh di dieu mah ku lagi nyaho ngan di Pandeglang aya nu kitu nya ari wancina tanggal 14 tanggal 4 bulan 11 teu datang tanggal 2 bulan 12 teu datang tapi wancina dipanggil mah ku saha ku istana datang kadinya tamaluk carimuk naudzubillah ulah sampai kitu tah guru urang nya lamun guru urang geus kitu bahaya umatna hancur karena ulama pokok pertama anu bisa ngahancurkeun umat tapi alhamdulillah guru-guru urang mah terutama di Cilongok terutama di dia si Jana ibu terus terang tadi abdi nyarios si Jana di Tangerang anu jadi urang Cilongok adalah manusia anu menang nikmat ti Allah Subhanahu wa taala terus terang bae karasa jiwa santrina karasa nuansa santrina di kampung ieu di Tangerang jigana eueuh deui selain di dieu loset gerasakeun hanya di dieu di mana Cilongok pasti eta marake samping nya
pamudaan ge santri meureun ieu mah gitu. Mereka samping segala macam, tapi awas dia kabelah ditu mah tuh. Geus make jin deui bae, bari nonggeng dina motor, susu dia gepeng deui bae. Gegabah. Ya. Wa amwalun iktaraftumuha, harta anu geus menang ngumpulkeun anjeun, tapi ku Allah diseru pikeun ngabelakeun agama Allah. Pikeun ngabelaan Allah, ngabelaan Rasulullah, Quran dinista, Quran dihina, anu tadi teh innahu laqaulun fasal. Quran itu adalah untuk menentukan mana anu benar jeung mana anu salah. Wa ma huwa bil hazal, jeung Quran teu beunang dihinakeun, teu beunang pake lalagaan. Innahum yakiduna kaida, cek Allah orang kafir eta bakal nipu, tapi kurang ulah sampai diiluan. Ieu bakal diiluan. Hati-hati Bu. Hati-hati. Menang dasarna ge muamalah. Muamalah mah menang jeung kafir asal saling menguntungkan itu saja, tapi lamun jadi anak buah teu beunang. Bahkan dina surat 51 eta maknana aya makna aulia, maknana makna babaturan dekat. Aulia eta aya maknana pemimpin, bahkan aya maknana aulia itu di situ teh nyata pengayom. Ayeuna eta Quran Ibu, Quran ayeuna geus diganti. Dina ayat 51 surat Al-Maidah eta didinya geus diganti lain pimpinan naon aulia eta babaturan dekat. Babaturan dekat. Jadi orang teu meunang wala yattakhidul yahuda wan nasara aulia teu beunang anjeun babaturan jeung orang Yahudi jeung orang Nasara dijieun batur dekat teu beunang. Eta maknana kuari geus make batur dekat. Sahabat karib teu beunang. Nya. Eta maknana anu kitu. Aya anu ngamaknan kitu. Tapi kumaha urang eta? Kapan santri mah ngararaji? Dina hukum eta dina paham eta aya mafhum aulawi, aya mafhum mukhalafah. Ya. Lamun jadi babaturan bae eta orang kafir geus teu meunang, kok mau jadi pimpinan? Betul. Lamun jadi babaturan bae geus teu meunang, kok mau jadi pimpinan. Sedangkan lamun disebut eta mengayomi, jelas yen pimpinan kudu mengayomi kana masyarakatna. Jadi geus teu bisa diolek-olek. Ya, itu mah bukan maknanya pimpinan, tapi maknanya teman dekat. Maka jangan kamu dengan orang Yahudi dan Nasrani itu menjadikan teman dekat. Atuh babaturan bae teu beunang komo jadi pimpinan. Aya mafhum aulawi di dinya. Contohna cek Allah di Al-Qur'an wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qulu qaulan karima. Ulah ngomong anjeun ka indung anjeun, ulah Bu. Eta urang teu beunang Bu ku Allah. Ya, ka ibu urang eta, hei pemuda, lamun dititah urang ku bapak urang, dititah urang ku ibu urang, ulah sampai ngomong atrapi dengan bahasa sangkeut. Kudu diturutkeun ku urang nanaon ge. Ya, karena itulah anu punya jasa ka urang sadayana, ibu jeung bapak urang. Cek Al-Qur'an wala taqul lahum uffin, awas ulah ngomong ka indung anjeun, ulah bahasa sangkeut ka indung anjeun, wala taqul lahum wa qulu qaulan karima. Wala taqulu lahum uffin wala tanharhuma, jeung ulah ngomong bedas urang ka indung. Ka indung ulah ngomong bedas. Ieu mah indung geus nini beak digetakan bae. Teu ku minantuna teu ku anakna. Nya, tah podar bae eta mitoha. Awas Ibu. Dosa eta urang gagabah. Keur ngomong bae ge teu beunang. Komo meureunnan naon ngomong bedas teu beunang. Ayeuna kumaha lamun dipantek ku urang indung urang. Cek Al-Qur'an teu beunang ge ngomong teu beunang ge sangheuk, ulah keras ngomong teu beunang ka indung urang. Kumaha lamun dipantek urang indung urang beudang? Kumaha lamun dipantek eta indung urang beunang? Teu beunang. Aya mafhum aulawi. Keur ngomong bae teu beunang komo pantek. Komo ditok-tok eta ibu urang ngaranna mafhum aulawi. Keur jadi anak buah, keur jadi babaturan bae teu beunang eta orang kafir, komo jadi pimpinan. Jelas. Geus eueuh alasan jeung santri mah ngomongna lamun tah mah jeung budak sakola ti nyaho. Nya, atuh budak sakola mah pan ngajina ge tina terjemah doang. Ngaji macaan kitab tina terjemah, lepeh di anu kitu mah. Batakan kudu jadi santri ngaji nu bener. Nahu, sorob, nya. Terus aji ka ditu isti'arah, mantik, bayan, wado, istiqaq. Aji ka ditu 12 pan aji ka ditu kabeh. Tek naon? Nya, aya di dieu ge teu kudu ka mana-mana. Beakeun ilmu abuya uci bae ge beakeun ka dinya jadi manusia. Ulah jauh-jauh. Jadi manusia mulia. Ilah hadirin sadaya.
Ya, luar biasa. Terus tadi mana tah? Wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun tahsauna kasadaha, perusahaan anasieun besi diputus. Lamun aing ngabelaan agama, lamun aing tokal ka pemerintah, lamun aing galak kana umat, ieu bahaya ieu perusahaan aing bakal diputus ya. Bakal diputus. Teu hayang aing ngabelaan agama ari kitu mah. Bahaya ieu urang ya. Bahaya ieu perusahaan urang. Cek Allah fatarabasu hatta ya'tal bi amri. Tunggu dia sakedeng deui sampai Allah menentukan siksaanna. Ya. Itulah wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun tahsauna kasada wa masakinun tardaunaha. Wa masakinun rumah idaman. Ya, ku bagus-bagus na eta imah hook ta kana imah. Rek jihad ngabela kana agama Allah, ningali imah. Ningali pamajikan bahenul, anak galelis. Oh aing hook. Ya. Moal aing moal ngabelaan agama ari kitu mah, mending kana ngadek ke aing di imah. Ya, wa masakinun tardaunaha, rumah idaman, rumah yang diidamkan, yang diidam-idamkan. Lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya. Cek Allah fatarabbasu hatta ya'tal bi amri, diancam ke Allah Subhanahu wa taala. Awas. Makanya yakin kulo maka orang dia. Ya, lamun aya deui, lamun kira-kira ya, kaula rek nanya ke orang Cilongok, kira-kira lamun sampai eta si Ahok penista agama tadi hukum ku pemerintah, kumaha aya? Kula rek nyerahkeun ka urang Cilongok. Rek dikumahakeun. Siap turun deui, siap perang, badar urang terus. Siap badar. Badar. Ulah kudu sieun. Allah menanti urang. Surga menanti kita. Asal niat anu hade rek ngabelaan kana agama Allah. Eta intina hadirin sadaya. Rek naon? Dina ranjang modar. Dina ranjang ya modar Bu. Atuh mending modar ngabelaan agama. Ya, iya mah ari perang ngabelaan agama henteu balik bener setruk seta. Rugi dia ge setruk mah. Ya, rugi. Nah iya. Wallahu la yahdil qaumal fasikin cek Allah. Allah moal mere hidayah ka jalma anu fasik. Saha eta nu ngabelaan agama ngaku nama Islam, anu ngabelaan si Ahok saha ngaku nama Islam. Itulah manusia fasik anu teu meunang hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah maka cek Allah diponis ku Allah, wallahu la yahdil qaumal fasikin. Allah moal mere hidayah ka jalma anu pas, ka kaum-kaum anu fasik. Naon ari fasik teh? Fasik teh ngaku nama Islam, loba keneh maksiat daripada amal bagusna. Ya. Daripada kasayana, ihsanna, amalna, ibadahna lebih saeutik loba keneh maksiatna eta nu kitu ngaranna fasik. Itulah hadirin sadaya sekelumit ayat tadi. Ieu mah saayat bae tadi ge ngajina kula. Nya, saayat. Ngajina saayat bae sakitu. Komo mun 2 ayat loba ieu Bu. Panjang keneh ka ditu. Teruskeun. Atuh geus dak capek. Bina-bina dari aing balikna ge jauh ka ditu. Beuh. Nya, lamun caki podoli teh mah lembur cenah urusanana ieu mah. Nya. Itulah ini sadaya. Ngan intina sakali deui ayeuna dina Maulidan memperingati Maulid Nabi anu jelas yen Kangjeng Nabi dongkap ka dunia ka dieu hanya 3 perkara. Anu dicanang-canangkan 3 perkara, anu disebarkan 3 perkara. Hiji iman. Hiji iman. Kadua katilu ihsan. Iman, Islam, ihsan. Eta anu dicanang ku Kangjeng Rasul dengan program-program anu dibawa ku Kangjeng Rasul yaitu ti Allah, yaitu bentukna Al-Qur'an, titik berat nama yaitu iman, Islam, ihsan. Iman urusan hate, Islam adalah urusan hate jeung anggota badan, ihsan adalah kebaikannya. Lamun nanya abdi simadik orang dia, rukun iman sabaraha? Genap. Rukun Islam jumlah 11. Ihsan hiji 12 identik jeung lahirna Kangjeng Nabi Muhammad SAW tanggal 12. Hijrah Kangjeng Nabi. Mulai berangkat hijrah Kangjeng Nabi tanggal 1 Muharram. Tanggal 1 Muharram Kangjeng Nabi hijrah ka Madinah, dongkap ka Madinah tanggal 12 Rabiul Awal. Sabaraha poe eta di jalan ti Mekah ka Madinah. Muharram tanggal 1,
Datang ke itu tanggal 12 berarti sabaraha 72 poe di perjalanan Kangjeng Nabi. Itu perintah Allah hijrah ka ditu. Luar biasa dijalankan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu intina mah anu dicanda ku Kangjeng Nabi yaitu iman, Islam, ihsan. Iman aya 6, Islam aya 5. Jumlah sabal tambah hiji ihsan 12. Geus lamun manusia urang pandeglang mah di ditu, lamun eta jalma teu bener ku kolotna sok disebut cilaka 12. Bener. Beceng dia ieu geus teu mah cilaka 12 dia. Ari kitu kan horeng iman teu endah, Islam geus teu endah, ihsan Allah kebaikanana, maka lamun manusia Islamna teu endah, imanna geus teu endah, ihsanna geus Allah kebaikanana, maka eta nu kitu manusia geus cilaka 12. Geus judulna 12. Itulah hadirin sadaya. Sakelumit tadi mudah-mudahan aya manfaatna. Anu jelasna mah wasiat Kasim Abdi oge kasadayana mudah-mudahan urang sadaya mungkin jaga di Robul Jalil di tempat mahsyar urang hayang dikumpulkeun aya dina naungan Allah Subhanahu wa taala jeung aya dina syafaatul uzma Kangjeng Rasulullah SAW. Ngan kaula yakin sing sajalma anu cinta ka Kangjeng Nabi tur mengikuti kana talajakna Kangjeng Nabi otomatis eta teh bakal mendapatkan syafaat di yaumul kiamah. Tapi anu pasti mah orang sadaya di dia mencintai ka Kangjeng Nabi itu pasti bakal menang syafaat. Alhamdulillah. Itulah Kasim Abdi panjang lebarna ari panjang teuing atuh karunya ka ibu-ibu. Lebar teuing atuh teu ngeunaheun dipakena. Ulah seuri kitu bae lah pokona mah. Kasim Abdi nyuhunkeun dihapunten ka sadayana. Anu salah pasti aya. Kekeliruan dina cariosan, kekeliruan dina bahasan pasti aya. Eta kesalahan Kasim Abdi anu laresna mutlak tina agama. Sakitulah hadan ya Allah wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.